Diversi ngomong anjing. Oke guys, jadi gini guys, jadi di ruangan ini gue bakal review sedikit tour home tour ruangan katanya. Tuh kan cek aing oge. The Ruas Ngomong Anjing. Di kata Kolpalu Movie. Oke guys, jadi orang harus di tempat sebuah ruangan ya. Nah, tadinya cenah konon katanya di dieu teh tempat anu ruas. Jadi ruaskeun anjing movie. Oke guys, gitu aja video dari gua. Jangan lupa subscribe, like, dan share. Anjing. Deti Dagor Sira. Anjing. Oke guys, jadi tadi udah kita keliling-keliling ya di sini. Bro. Nih, nah. Iya, orang boga magic. Naon ieu? Magic, Bro. Paragi naon? Iya, biasa pernah gedean ieu. Iya. Oh, ieu. Poyo badaban? Iya. Yuk. Oh, ieu. De sesuatu luar biasa anjing. Bro, aing kamari manggihan awe gelis jos pokona anjing benar eta teh heeh deheran anjing movie. Nih bye ini ya bye. Namanya nyeung nah pisan raya pokona mah eueun ya. Ani ngeplay bae ngeplay. Iya kemaya. Iya mah betul aja kenapa. Da beneran eta mah katureuy leng. Dengena nginum cikopi anji. Bisa ya, baik ya. Eh, kemana nih? Harta kong. Eh, itu gila. Canggu esan konten aja. Dengomong kabalat manis sorangan anji. Oke guys, hatur nuhun. Tong hilap di subscribe, like, share, and comment. Tong hilap blog anjing. Tong hilap ditulis di kolom komentar versi marane anu pernah ngobong anjing. Yo himawan. Sampai langsung. Anjing, pamola jalma di zaman ayeuna. Saeutik reuas ngomongna anjing. Tidak bersirah ngomongna anjing. Di subscribe. Huhuy.